Jelema geus luhur pangkatna bisa morosot ku gara-gara mio, gara-gara Avanza, gangguan-gangguan hirup loba disebut awaiq. Gangguan-gangguan nu ku urang kudu disingrai-singraikeun, sebab satungtung urang aya bang baluh, urang moal jadi jelema luhur. Kabangbaluhan ku dunya, kabangbaluhan ku makhluk, kabangbaluhan ku nafsu, kabangbaluhan ku setan. Urang moal usul ilallah, mahfud ngaranna. Kudu diusahakeun ku urang mimiti micenan watek-watek nu aya di awak urang. Babari urang ngomong nama ngaji teh, ai ngaji nama cek Imam Ghazali babari jasa praktek na hese. Urang ulah-ulah ngalengitkeun watek-watek anu aya di awak urang keseluruhan hiji bae heula. Mata teh resepeun berwatek neuleuh nu geulis. Hiji bae mata ku urang ditapaan. Teu bisa urang meureumkeun mata. Hiji ta eta ngaranna bang balu. Satungtung urang teu ngariadohan mata, urang moal jadi wali. Dua tang kang ngujur ngaler moal jadi wali. Capek. Berangkat gencan geus capek. Abo ieu mah mun berangkat paeh ieu mah. Celing ngabogaan watek resepen pisan lamun ngadengekeun suara-suara nu merdu. Teu kadele ku urang si Sarwiti nama tapi suarana duh di balik tembok ada suara mu ngos-ngosan. Tah eta ngadengekeun suara aya lazat sesuai jeung watak. Teu diriadohan ku urang denge urang wajin teuing urang elmuna hebat sakikituna bae, sakikituna bae. Insyaallah, ya Allah. Kitu kene irung, kitu kene sungut, kitu kene leungeun. Berwatek leungeun teh resepeun jasa mun nyekel nu empuk-empuk. Teu diriadohan ku urang atuh geus mengpeleh. Jadi eta horenganan naon ngaranna babandul mata, babandul cili, babandul irung, babandul sungut, babandul leungeun, beuteung, dubur kubul. Etalah anu ngahalangan usul ilallah sehingga urang teu bisa hiber ka Allah. Mentak riyadhah ngajar nafsu. Mujahadah merangan nafsu. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Carana supaya urang keluar tina belenggu eta, maka urang kudu loba tafakur jeung muraqabah. Jelema lamun dibelenggu di penjara mah bisa cerik nyana. Naon bae dikorbankeun ku nyana. Komo jelema ternama aya tanah-tanah dijual jangan leungitkeun belenggu dirina nu keur di penjara. Kendaraan-kendaraan dijual jangan leungitkeun beban belenggu nu aya di penjara. Segala rupa diusahakan, sugak sogok kiri kanan terus, nu pentingnya na merdeka tina belenggu penjara. Diusahakan ku saha bae oge, tapi ternyata belenggu hate anu bakal mawa nalangsa di akhirat teu pernah ku nyana diusahakeun. Teu pernah ku naon. Ieu keblo'onan urang. Blo'on eta. Aya hiji waliullah di penjara. Datang ka di penjara, di jero nyana dikerumuni ku ahli-ahli penjara. Datang menyapa, "Mama, kok bisa asup ke penjara?" "Mama maling." Geus henteu, mama. Mungkin mama boga kalakuan anu teu endah meureun sampai datang ke penjara. Onto mama mah. Kieu bisa ka dieu zolimna penguasa. Mama mah dakwah teu senengeun penguasa di dakwahan. Asa kasinggung nyana maka mama digejeburkeun ka jero penjara. Kumaha tuh yang geus kieu mah teu kumaha aja mama mah sanajan di jero penjara merdeka. Merdeka di mana horeng? Cak nu sejen urang ka dieu hese ka dieu teh hese. Ih. Ai asli na merdeka mah hate hirup di luar penjara jeung di jero akur pangeranna Allah Allah keneh. Ketika urang di luar penjara jama mama itu haram ieu haram. Itu embung ieu embung. Atuh di jero penjara ge naon bedana aja itu embung ieu embung. Beh teu beda di jero penjara jeung di luar penjara. Mentek Kangjeng Nabi Yusuf mah hayang di penjara bae. Nyana mah nikmatin di jero penjara Kangjeng Nabi Yusuf mah. Sebab naon? Leuwih nikmat ibadah ka Gusti Allah di jero penjara eueuh nu ngaganggu batan di luar. Ih, wali mah pandanganna kos kitu. Pohara jasa. Nu mentak eta wali dikiriman ku guruna sajadah. Cak guruna lamun maneh hayang kaluar ti penjara, yeuh koncina dibere sajadah. Diamparkeun ku nyana di jero penjara. Cak anu sekelilingna, maknya sajadah bisa mukakeun kunci. Ih, kunci penjara mah besi lain sajadah. Cak wali teh hebatan keneh sajadah batan kunci gerage. Sok lamun maneh yang kalaluar kula rek ibadah ka Gusti Allah, aju maneh kalaluar ku kula dipangmukakeun. Bener mama. Hei, itu tenang wae sih. Bontot bae bisa salam ka laut. Atuh komo ieu sajadah. Hei, komo kumisa bibrozak. Wuh, si jampang mah teu eleh ku nyana. Masya Allah, jelema mah jelema neuleuh kumisa bibrozak biasa-biasa bae. Tapi monyet masih euneun. Nyana ngamparkeun sajadah di jero penjara. Cak mama kula dek ibadah ka Gusti Allah. Langit euweuh nu mesen bisa dijieun ku Allah. Bumi euweuh nu mesen karep Allah bisa dijieun ku Allah. Eusina euweuh nu mesen karep Allah bisa dijieun ku Allah. Nu ngahirupkeun Allah, nu ngamaotkeun Allah. Anu nyugihkeun Allah, anu nyangsarakeun Allah, nu nyehatkeun Allah, nu ngageringkeun Allah. Hakikatna nu ngasupkeun ka penjara lain penguasa Allah. Ketika Allah dek keluarkeun gampang. Ye mama ulah sok loba omong lah, saknya coba buka. Ayo salat, sholli, Allahu akbar. Aya nu ngomong mama eta salat usholina nan usholli li bukail kunci, Allahu akbar. Sia sok aya nyaho bae. Segala salat-salat bae usholina ditanya ku sia. Komo lamun hayang salat hayang ieu naon gara-garana batu cincin daratang gitu. Bangsa per naon ngaranna dare-dare. Dunia supaya datang aya salat. Tah eta bae cenah kiai itu sia mah kitu bae pan. Salat Allahu Akbar, beres salat maca nyana wiridan. Ya Hayyu ya Qayyum ya Badi'as samawati wal ardi ya dzal jalali wal ikram. Moal diteruskeun ku aing bacana. Ke ku sia dipraktekeun paranti muka kunci. Aju sia maling. Ditanya ilmuna nang tiki uci cenah. Pan aing jadi agen berarti. Wah, teman kitu-kitu mah bau rahasia tuh. Wah, saya hayu qayyum nama kajen teman. Beres salat doa langsung tadi bener bae. Tengah peuting kira-kira jam 1 nyana salatna eta pintu penjara kalaluar pret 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 pret. Digerokeun ku nyana. Keluar, ayo gerak, mesti keluar keluar, lupat. Ai mama, mama mau moal. Kan mama ai mama. Maksudnya mama moal kalau moal mukakeun lawang doang jang maneh. Ci. Endek ke mama nu keluar, jangan nu mukakeun ge mama. Henteu, maneh bae. Mama mah ngan sakadar jang batur doang. Mama mah geus teu kudu, mama mah geus. Bener mama, bener tuh usah salaman. Teu kudu salaman geus ulah. Kabur penjaga sih ya ke. Kalau luar kabeh plok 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 plok, wuih, beres. Ngunci deui plok plok plok. Orang di deuleu ku penjaga isuk-isuk dek dirangsum, eueuh. Ieu kamarana kosong. Tinggal aya mama bae keur salat duha, Allahu akbar, teu bisa ditanya. Ustaz duha maca Quran, terus maca Quran zikir, ke salat zuhur Allahu akbar. Terus zuhur langsung maca Quran deui zikir deui Allahu akbar. Cak penjaga aing iraha nanya nanya ya. Teu bisa nanya jana. Akhirnya minta nyana ngadeukeutan mak. Punten kula ieu minta kesempatan dek ngobrol wae ka dieu ya naon. Ieu mah deuk nanya bae ieu nu aya di dieu sababaraha kamar kosong ieu kamarana balik cek cenah. Jujur awan jujur. Ai eta bisa baralik pan kami narangtung di hareup. Kok bisa teu kadeuleu ku kami jeung ieu nu mukakeun lawangna saha? Allah. Nya kami ge nyaho, ja kami ge pangeran teh Allah. Ngan ieu nu bisa mukakeun ki sababna saha? Sajadah. Mama ulah sok pabelit ngomong. Ieu saya doa minta ka Gusti Allah. Mama nu Allah, lawang nu Allah, dikunci ge kunci Allah, jelema hayang kalaluar geus sababaraha tahun mohon ka mama, aju mama ngadoa kalaluar. Pan ku kami teu kadeuleu. Atuh eta mah pan lain mata cek nyana. Mata mah di dieu. Ieu mah lain mata, ieu mah mata lalagaan ieu mah. Aslina mata mah di dieu cek nyana di kolbu. Geus ieu mah sanajan bentak bisa teu neuleu. Sebab ieu mah lalagaan mata ieu mah rohna eueuh teu bisa neuleu nu ieu mah. Tah nu mantak aslina mata mah nu ieu. Bu eta penjaga kabeh dulur kadari urang ngaji. Wali mah di mana ge ditaluturkeun ngaji bae. Coba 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 mama bejakeun coba deui. Wow, kabeh kru penjara hadir kabeh. Pimpinan penjara ge hadir. Coba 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 mama jelaskeun. Cek mama nu mantak ieu kaluarga sababaraha taun nyana dirindukeun ku dulur ku anak ku tatangga jeung can puguh boga kasalahan nu asli. Lantaran model kula bae asup ke penjara teu boga salah ku zolimna penguasa. Maka kula ge ngerkes heula ka Gusti Allah wajar henteu mun dikaluarkeun. Ternyata cek Gusti Allah wajar sebab teu saimbang jeung kasalahanana. Maka mama ngadoa ka Gusti Allah nah kalaluar. Setelah keluar ngonci deui. Nu dipertanyakeun kami jadi penjaga di dieu berang peuting. Kok bisa teu kadeuleu? Cek mama mata nu ieu mah bisa neuleu bisa henteu lantaran ieu mah mata lalagaan. Mata nu asli mah nu aya di jero kolbu. Di mana mata di jero kolbu muka maka boro-boro nu aya di hareupeun. Tuh Mekah Baitullah kadeuleu, tuh Madinah Kangjeng Nabi katingali. Berbagai-bagai wali-wali Allah makomna kadeuleu, bahkan lain nu aya di dunia bae. Di alam akhirat, alam barzah bisa kadeuleu. Alam akhirat jembatan Siratal Mustaqim kadeuleu. Maka ku kadeuleu nak mata hate bisa neuleu. Ieu jelema-jelema nu zalim, jelema anu kru-kru penjara cing gala luncat ngagudubrak ka neraka kadeuleu ku mama. Je. Kami ieu ka neraka kabehan. Kabeh kaget. Mama ulah sok macem-macem ah. Mama mah henteu macem-macem kos potot gambar samacem bae cek mama. Eta kos kitu kadeuleu ku mama zalim ieu. Nah, pertanyaan kahiji geus terjawab. Ternyata mata ieu mah lalagaan, mata asli mata kolbu. Ketika mata kolbu geus muka, ujianana moal daek cicing di dieu jadi penjaga, moal daek jadi jelema anu teu nurut ka Allah. Jelema nu teu nurut ka Allah nu zalim eta mata hatena anu henteu muka. Pertanyaan kedua, naon sababna mama ai batur dikaluar-luarkeun ai mama henteu? Pertanyaan kedua coba kunaon? Batur mah penjara teh belenggu, asa terbelenggu nyana di jero penjara lantaran nyana mangan sakadar mikiran teh dahar nginum. Dele ieu, denge ieu, irung ieu dan lain sebagainya. Geus atuh nyana mah di penjara teh kesulitan ai mama mah tepati di urusan mata ieu, ceuli ieu, irung ieu dan lain sebagainya. Mama mah ngurusan teh kolbu. Ai kolbu jelemana di jero penjara bisa ka sorga, bisa ka mamana. Jelemana di penjara bisa keluar. Mata kolbu maka mana-mana, jelemana di kamar, jelemana di masjid, jelemana di penjara kitu-kitu keneh. Sebab naon nyantelna jeung Allah. Buh. Mama coba-coba kami pagahan atuh abeh kami bisa ibadah. Ya apiap ka dieu ka dieu. Ieu jadi ieu ieu ndek jara diwali kabeh. Kabeh belajar ka mama. Mama mah teu hayang keluar di penjara. Kumaraneh dek dikaluarkeun kami mama moal dek di penjara bae. Moal model Habib Rozak, Habib Rozak mun di penjara moal hayang keluar. Naon sebab? Sebab cenah mah kaluar ge henteu guna. Ku pamajikan dicarekan bae. Dina nalika balik ja pamajikan geus teu butuhun sebab budongkar antikna geus teu hudang. Geus cek Habib Rozak aing dek naon di luar geus cek lah. Mending di jero lah disumbang cek nya dahar tinggal dahar nginum tinggal nginum. Aya teh jelema nu di penjara model kos kitu. Eta buktina si eta. Jadi jelema anu geus deket ka Allah mah hirup sarua bae. Kayak kok bisa kos kitu? Lantaran deket jeung Allah, ai Allah mah teu kakurung ku waktu, teu kakurung ku zaman, teu kakurung ku tempat. Ja urang nu kakurung ku zaman jeung kakurung ku tempat mah urang mah. Sebab urang mah kasorot ku panon poe, ai Allah mah nu nyieun panon poe. Geus Allah mah teu kakurung ku zaman, teu kakurung ku tempat. Allah mah mun urang ngadeukeutan ka Gusti Allah bakal boga perasaan bahwa urang teh teu kakurung ku tempat, teu kakurung ku zaman, ku waktu. Atuh sarua bae di luar penjara jeung di jero penjara, ibadah we ka Gusti Allah. Akur bae beurang jeung peuting lantaran teu karasa beurang, teu karasa peuting. Eta kabeh penjaga-penjaga penjara ngararaji sakali, dua kali, tilu kali, dasar hikmah ti Gusti Allah asup ka jero hatena eta kru penjara jaradi wali kabeh. Akhirnya cak nyana urang baralik bae yuk, baralik, penjara kosong. Raja bingung raja. Wah, iya kamarana balik cak nyana. Ya ku aing ditingkatkeun deui gaji, embung aing mah hayang gaji ti Allah bae. Pan ieu sia jadi kararieu. Iya iya tah gara-gara mama ngadidik kami. Kadidi ieu jadi senyana geus dibuka-bukakeun ge tah penjara. Mama mah di jero penjara bae. Batur geus baralik kabeh penjara yeuh kosong. Penjara geus karosong geus dibuka-bukakeun nyana kabeh pegawena tinggal raja bae. Ah ieu saha nu ngurusan atuh mama? Ieu mah geus nu ngurusan ku mama kajeun mama mendek jeung Allah bae. Oh, cak mama teh, cak maraja teh, ai geus atuh ai mung keluar mah mama bae nu kula bae nu mawakeun sangu segala cai. Tungtung nama raja isuk-isuk mang mawakeun sangu. Sore mawakeun sangu segala geus saminggu cak mama sial aing capek. Aing raja ta lain sih. Jadi raja bingung. Kita keluar embung. Aduh. Itu raja geus eta naon ngaranna ngarayu supaya mama keluar. Henteu embung cek nya. Geus ngeunaheun jasa di dieu cenah di penjara. Akhirna mama ge nanya eta raja, "Kok mama bisa jadi betah di dieu?" Betah sebab hirup jeung Allah. Di luar jeung Allah, di jero jeung Allah, teu karasa beurang, teu karasa peuting. Mama mah dahar sakieu, teu dahar sakieu, geus nikmat jasa. Cek tuan raja coba konsepna naon sih mama? Oh, piwalieun deui ye. Asana negara ditinggalkeun ye. Cak mama hiji tuan raja, manuk di kurungan terbelenggu nyana hayang hiber tapi di kurungan teu bisa hiber manuk. Aya deui manuk anu ditalian jangjangna, ditalian sukuna, nyana hayang hiber lantaran dibelenggu ku tali teu bisa hiber. Sedangkan manuk mah biasana hiber ngapak hirup di mana-mana ka mana-mana kumaha nyana bae, merdeka hirup. Tapi ulah haju Indonesia Raya. Merdeka mah merdeka bae. Ulah haju nagriku, nagriku. Tah manuk hiberan lantaran lepas tina belenggu tali jangjang tali suku. Kitu kene belenggu kurung. Tah ketika manuk dibuka talina kikiplik nyana. Tapi can bisa hiber lantaran sukuna ditalian. Ketika talina geus dibuka manuk bisa hiber ka mana bae. Bener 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 bener. Tapi aya nu bloon manuk gejek tuan ngecek mama. Mana tah manuk nu bloon nu mana? Manuk nu bloon teh ya manuk anu geus dibukaan talina. Manuk anu geus dibukaan tali jangjangna, manuk geus dibukaan tali sukuna, manuk geus dikaluarkeun tina kurungna. Maksudna tinggal hiber ka mana sakahayang nyana bae, tapi manuk teu daek hiber, eta manuk bloon bin tolol bin goblog. Eta kos kitu. Kemerdekaan aya di manuk lantaran geus eueuh belenggu. Sebab nyaritakeun nanaon ge geus aya di nyana, nyaritakeun ilmu aya di manuk, nyaritakeun gagah aya di manuk, nyaritakeun merdeka aya di manuk. Kunaon manuk teu daek hiber, malah kukulintingan kikiplik-kikiplikan eta manuk, eta manuk tolol bin goblog. Teu nyahoeun nyana menikmati suasana alam, mana gunung, mana danau, mana leuweung, mana gurun. Manuk anu hebat mah atuh hiberan ka mana bae. Tah, lamun aya manuk geus leupas ti belenggu haju teu hiber, eta manuk tolol, manuk goblok. Cek tuan raja teh mah jaka aing. Bisaan wali mah. Bisaan wali mah. Aduh, tuan raja ngomong ke mama, "Mama, eta maksudna manuk ka abdi teh?" "Manuk ieu mah sok aju kasinggung kitu. Jasan teh mah ka abdi manuk. Ieu mah manuk tolol." Oh, asa dedek bae kana hate. Teu mah jaka kula, manuk, manuk. Asana asal ditolol-tolol bae ka hate kula. Manuk ieu mah manuk goblok. Cak tuan raja, aing besi beuki goblok bae cek nya. Ja aing nu sabenerna mah hirup anu kudu hihiberan mah, cak tuan raja, kunaon atuh aing teh mani kos terbelenggu. Ai kudu mah jasa segala rupa teh aya di aing, ilmu aya di aing, gagah aya di aing, wawasan aya di aing, segala aya di aing, kunaon atuh aing teu bisa hiber? Ieu mah percis kos manuk goblok atuh aing mah meureunana. Eta si mama meureun ngagoblok-goblok ge ka aing. Ulah sok aju kasinggung, cak mama teh. Manuk ieu mah. Tapi asa ka kula atuh aya asa mah heueuh meureun. Tah, eta teh ditaliti ku tuan raja, beuh, horenganan paingan pagawe penjara kalaluar, horengnya nama hihiberan. Engke meureunanan aing di akhirat, ca tuang raja teh, ai pagawe-pagawe penjara aing mah di akhirat ka sorga, ai aing mah terbelenggu rugi amat. Maka kuari mah ieu kerajaan deuk dibikeun ka mama. Wah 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 wah. Ieu jadi dibalik ieu. Mama, abdi hayang merdeka kuari mah, hayang hiberan ka ditu, ka leuweung, ka gunung, ka mamana. Ieu mah kerajaan deuk dibikeun we ka mama. Kumaha? Jadi najis, cek mama. Mama mah yang di penjara bae di dieu. Mama, ieu penjara geus sorangan bae, euweuh sasaha. Babaturan penjara euweuh, kabeh geus dikaluar-keluarkeun ku mama. Aju ieu pegawai geus euweuh, mama nek di jero, dek di jero bae sorangan. Henteu sieun, sieun naon teh jeung Allah mama mah, jeung nu boga dunia mama mah. Ambo, cek tuan raja teh, ku ngeunah-ngeunah teuing isi hirup kos mama. Abdi hayang kos mama, coba bener hayang sekali, dua kali, tilu kali ditawajuhan. Kunyanat ku mama teh tuh dibimbing, dibimbing, bimbing. Ih, dengan singkat, masya Allah, teu hayang nyana jadi raja. Ilmu kawalian teh kos kitu tah, lamun guruna wali, muridna jadi wali. Ya Allah ya Rabbi, nu mantak urang mah teu jadi wali atuh guruna ge wali. Hese. Dah, ternyata horeganan ieu manuk, kurang teh disapertikeun kana manuk. Manuk teh lamun ditalian jangjangna, ditalian sukuna, aju komo nu diasupkeun ka kurung teu bisa hiber ka mamana, teu merdeka. Ketika manuk dilepaskan tina belenggu na, dilepaskan belenggu jangjang, belenggu suku, haju dikeluarkan tina kurungna, tinggal hihiberan ka mana eta kayang manuk akur ngeunaheun nyana. Ah, cenah deuk ka pegunungan, ah ka sawahan, ah ka huma, ah cenah deuk ka danau, ah deuk ka lembah, deuk ka mana bae pek pek merdeka ngaranna hirup kumaha nyana bae. Nu pang tolol-tololna mah dibelenggu henteu, dikurungan henteu, tapi tidak hiber. Ieu nu bloon. Urang kuari mah hirup teh pamajikan teu boga, perusahaan teu boga, nanaon teu boga, urang teu terbelenggu ku nanaon, hirup teh sorangan bae kuari mah. Eta teh lamun teu hiber rugi, lantaran nyana belenggu geus euweuh tapi teu daek hiber, endahan kikiplik nyana di luhur kurung. Tolol teh coba. Cak anu boga manuk ge, manuk atuh sia hiber manuk. Ku aing sia geus dilepas-lepaskeun tali jangjang sia, suku sia, tak kuari sia geus dikaluarkeun tina kurung, hiber atuh. Endahan di luhur kurung kiplik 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 kiplik. Cak Allah teh, hei manusia, sia ku aing geus dituduhkeun belenggu-belenggu sia teh, ku aing geus diraga-ragakeun, kunaon atuh sia kikiplik bae? Henteu dek hiber tapang bloon-bloonna jelema anu geus dikaluarkeun tidak belenggu tapi henteu dek ibadah ka Gusti Allah. Eta bloon eta. Urang kuari mah nu mantak henteu ibadah teh lantaran tekanan keluarga, pemajikan, ditah dagang, pantes. Urang kuari mah nu mantak henteu ibadah ka Gusti Allah teh lantaran urang boga jabatan, tekanan tina jabatan, pantes. Urang kuari mah nu mantak henteu ibadah ka Gusti Allah dengan mantep lantaran urang apatula patili di organisasi, pantes. Artina pantes teh emangnya nama henteu hiber. Ya bisa ditalian. Eta mah parantes, artina pantes teu bisa hiber ge teu ibadah ge parantes, geus di akhirat ka neraka ge pantes. Tapi ieu mah panti partai henteu, organisasi henteu, tani henteu, gawe di pabrik henteu, kemudian ngojek henteu, segala rupa henteu, malah cak pamajikan ge ka tuh hirup kumaha kakak bae teh mah. Ieu mah kula malah tuh jang geus sakikieun aja urang keur ngora mah geus geus kolot. Tapi ra urang mah tuh hirup ge ngadu tonggong doang. Sare geus eueuh kasenangan, geus atuh kakak. Geus batu di masjid ke di mushola ngaji ka kaditu geus aya tasen ti pamajikan, berarti kan geus terbelenggu henteu. Henteu terbelenggu. Jajang dahar aya ka ieu atuh urut-urut baheula teh kontrakan jaya keneh dina teh anu kontrakan ge ieu lah tuh dijualan ku urang ge segala perhiasan-perhiasan jang dahar mah aya. Kuari mah geus kolot kakak kaji atuh geus bae kuari mah jabung atuh tuh ka ditu ka pangajian ngaji geus sanajan ka haji deuk di masjid bae ge kula mah geus ridho dodot ridho. Geus ka ditu kula mah seneng resep cak pamajikanna ja anak geus mandiri kuari mah incu geus geus baraya nu ngarurusan urang tinggal duaan bae geus atuh ka ditu jabung eta ngaranna geus eueuh belenggu hajunya anana teu daek ibadah pangbloon-bloonna. Endahan jana kikiplik di luhur eta kurung kiplik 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 cak dobogana goblok teh sih. Eta kan gerak Allah tah, gerak Allah tah geus kakolotdakeun rineh eta teh geus eueuh belenggu nu sabenerna mah tinggal ngadeukeutan pangajian haju ngamantapkeun mokuskeun diri ibadah ka Gusti Allah henteu kudu hese capek eta pangbloon-bloonana pangbloonna jelema nu geus teh hese capek belenggu arareueuh tapi teu daek ibadah keneh bae siksana leuwih gede ke di akhirat. Bakal gede jasa tah di akhirat eta kos kitu pang gede-gedena siksanya na. Cak Allah teh sia teu daek ibadah bae ka aing. Sedengkeun ku aing geus dimerdekakeun sia. Tarolah masa muda nama sia gawe, tarolah masa muda na sia dagang, tarolah masa muda sia naon gitu ngaranna bersikeras usaha. Tapi pan ku aing dibere umur panjang sia. Ajo ku aing belenggu-belenggu jang dahar ambalaya pake ambalaya geus eueuh belenggu bahkan pamajikan ge ngucap ka maneh bahwa atuh haji ka ditu bae atuh jabung ka pengajian ka mushola ka masjid tapi sia masih kada teu ibadah keneh bae maka ku aing sia ieu bakal disiksana 7 lipeteun anu biasa. Masya Allah karim ngeri sebab geus merdeka-merdekakeun. Ai wali mapan ngahaja ngamerdekakeun dirinya nama. Kuari teh naon ieu nu jadi belenggu? Oh, nu jadi belenggu teh kuari mah ieu anak berusaha nyana ngalepaskeun belenggu tina anak. Geus diriallohan ku nyana. Pamajikan lain kudu ditinggalkeun dicerai, tapi carana setik-setik supaya pamajikan teh pamajikan urang mah urang. Paling ge kabutuhan doang koclek-koclek beres. Aduh, orang kayak kabutuhnya lagi seru apa? Nah, ya dimerdeka-merdekakeun terus tina dahareun tina inuman pampaka terus nya nama usaha wali mah. Setik-setik ngajauhan keluarga, ngajauhan teh batin. Setik-setik ngajauhan makhluk, setik-setik ngajauhan dunia. Capek tangtuna, tapi Allah mere lantarannya na usaha menjada wajada. Di usahanya na ngajauhan dunia dibere ku Gusti Allah, teresep kana dunia, bari dunia na dimomoy ku Allah datang bae terus. Tidak usah ngajauhan makhluk, dibere ku Allah kanikmatan ngajauhan makhluk, kemudian bari makhluk daratang bae. Kitu kene nafsu jeung setan capek-capek pasti kajen ku kumaha ge. Nu mantak per detik per menit nya nama terus bae ka Allah, terus dikelilingi ku nu kunyana dipake ka embung. Lantaran kuat, ai ku Allah dibere kuat mah kuat bae. Muncullah jadi waliun min auliyaillah. Moal pati-pati diangkat jadi wali lamun nyana teu merdeka. Nu mantak contoh manuk, deres manuk anu di talian mah teu hiber ge. Deres manuk nu di talian sukuna teu hiber ge. Deres manuk anu teu bisa hiber lantaran di kurungan. Ieu mah manuk geus kaluar ti kurung, belengguna geus dilepaskan masih teu daek hiber keneh bae. Ieu lah jelema nu pangbloon-bloon. Akhirna raja dirinya asa asup nasehatna terus beki dia beki ibadah beki mantap, beki dia beki ibadah beki mantap, kerajaan diserahkan ka nu sejen, nyana beki mantep jadi raja. Kamari mah raja teh secara zahir, kuari mah raja na jadi raja batin. Nyana ngabandingkeun tatuan raja, ternyata horenganan aslina raja mah horeng jadi kakasih Allah. Tuh ceknya nikmat horenganan hirup di mana bae ja Allah mah aya. Kumaha bae ge ja Allah nu ngurus, kumaha bae ge ja Allah nu mere, kumaha Allah bae Allah ja anu melindungi. Geus atuh sagala-gala rupa ge ka Allah horeng ieu jadi raja mah, geus jadi camat, jadi bupati raja lalagaan, jadi gubernur, jadi presiden raja lalagaan, aslina jadi raja mah kos eta tadi mama kiai di luar penjara jeung di jero penjara bakal akur bae sebab hiji ngan ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu mantak ketika urang aya babandul mahfud ngaranna jelema nu dihinakeun ku pagawean, yakni nu dibabandulan ku min, ku ila, ku an, ku ala dan lain sebagainya, sarua jeung manuk di talian jangjang, di talian sukuna, eta adalah teu bisa hihiberan nu kos kitu ngaranna mahfud. Namun aya kiai, kiai teu daek hiber, teu daek ibadah secara batin, eta kiai adalah kiai mahfud ngaranna. Pamarentah mahfud, pedagang mahfud. Mahfud teh kang den hinakeun, kang den asorakeun, kang den gusrukeun, kang den gejeburkeun. Kos kitulah. Menjadi horenganan wali mah cicing di mana bae ge mere elmuna ilmu kawalian bae. Sakumaha jelema ahli politik cicing di mana bae ge nu diomongkeun teh politik bae. Kajen teuing nya geus panyakitan bengek geus teu kiprah dina politik ketika ditatamuan ku jelema, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Waduh, ini sekarang udah sakit." "Iya, udah asma udah parah." Kok ada semenit 2 menit di mana kadituna ngobrol politik deh bae. Nyana geus stroke geus kieu bae ngagoler bae, padahal mah ketika urang datang kadinya nyana mantan gubernur, nyana mantan menteri misalnya, nyana mantan bupati, ketika urang datang kadinya silaturahmi sakedeung mah ngobrol nu lainna kadituna politik deh bae. Ketika jelema ahli ekonomi, ahli ekonomi kajian kuku mage urang namu ka nyana moal kebel ngobrol nu lain mah kadituna nyaritakeun perkembangan ekonomi. Urang ku hari malam namu ka Elias Pikal sakedeung urang ngobrol nu lain-lain pasti kabelah ditu mah ngomong teh ngomongkeun tinju bae kajian kuku mage. Urang lamun namu ka si Supratman, eh Supratman sa si Herman, hah, katen kesebelasan Persita teh sakarang ngaranna gegeraan sa geraan ulah sok seserian sia bangun teu nyaho anjing nyaho. Pasti ngobrol kena tentang main bola bae. Jadi berarti almaru hiji jelema eta teh mah manahaba bareng jeung nu dipake karesep ku nyana. Nyana resep politik ngobrol politik, nyana resep ekonomi ngobrol ekonomi, nyana resep budaya ngobrol budaya. Kiai ge karesepna fikih ngobrol fikih bae, kiai karesepna alat ngobrolna alat bae, kiai karesepna usul fikih usul fikih bae, kiai karesepna hadis ngobrolna hadis bae, kiai karesepna teh ieu mah karesep nyana mah resepna teh mah nyana mah di pendopo bae cara Ki Pudoli atau eta bae jeung Habib Rozak. Balik dikasih berapa Bib? Terus 10 juta mah 300.000. Haji Pendi ge dibere 300.000. Aju kita balik sorangan. Beak di jalan. Budak rugi nya 300.000 beak di jalan nya di akhirat ka neraka. Geus pokona pangrugi-rugi na jelema Haji Pendi guys pokona mah. Aduh, jana kayak ngomong aja mal deui deui cek jeung lain ge. Emang di ditu naon bae tuh Haji Pendi? Ngaji Yasin sih. Emang ngaji Yasin di ditu karena Allah? Henteu cek. Mana aya di pendopo karena Allah. Tsunami bisa. Tah, ieu ge wali. Wali mah di mana bae ngembangkeun ilmu kawalian kos dukun. Dukun hirup di mana ge ngembangkeun ilmu dukun bae. Wajan ku kumaha ge. Beuh, urang mah ngobrolkeun batu teh batu Alimaya, Sungai Darek itu bacannya nama lain. Wow, ieu maunahan. Ieu batu combong. Lamun ditoelkeun, ditoelkeun nyileuk ke jelema. Lamun dikatakeun ngudag cek jelema. Ieu. Atuh terus bae dukun mah ngobrol lagi kos kitu bae cenah mah. Ieu anti tembak, ieu anti cukur, eta perdukunan mah kos kitu bae. Mantak sing hade eta cincin nu dipake ku Habib Rozak teh. Lain sambarangan eta mah. Beuh, cincin teh eta waktu gunung meletus eta cincin eta. Nu kaluar ti gunung teh eta, ngan sakikituna. Eta mah gunung meletus teh lain deuk meletus naon deuk kaluarkeun cincin nu dipake ku Habib Rozak bae eta mah. Boh, eta dukun lamun geus ngomong blon. Pohara ieu lah cenah kieu cincinna. Geus kaluar mah cincin ieu atuh gunungna ge geus teu meletus deui. Padahal eta gunung eta dukun geus ngomong pohara amat. Jadi urang teh ngarasa mau pohara amat teh si cincin. Hei, bukan ngan sakikituna. Gunung meletus teh deuk ngaluarkeun ieu doang, mantak ieu. Buh, pohara jasa. Baheula mah lamun lampu Aladin digosok-gosok keluar jin, ieu ge sarua. Naon bedana jeung Aladin? Eta tah cincin Habib Rozak mun digosok-gosok, Masya Allah kalaluar. Kaluar naon kiai? Kalaluar di dia sing gerendul. Sasanggaleun. Tah eta dukun terus emang kos kitu jelema mah. Naon anu dikaresepkeun ku nyana di hate eta wali cicing di mana bae mere ilmu kawali. Nu mantak urang mun kadatangan Kangjeng Nabi Khadir moal kebel jadi wali. Urang moal kebel, urang kadatangan misalnya ina Syekh Hidayatullah atuh moal kebel jadi wali. Moal kebel jadi wali kadatangan ku wali teh jadi wali sebab lamun mere ilmuna nu aya di hate nyana. Tok urang mantak sok berege. Urang keur cicing di imah datang ke urang teh kitu kiai. Buh udung-udung nu bude hebat pokona. Ngan Golkar. Moal kebel. Moal kebel sarua urang yang gusruk bae sarua. Si kade tah tamu teh kos karari itu teh tamu teh datang ke urang teh kumaha datangna nyana. Mantak datang kitu Kangjeng Nabi Khadir atuh geus lah moal kebel memenitan jadi wali. Ku neuleuhna doang ku neuleuh ka nyana ngecap saucap bakal jadi wali. Spontan eta mah sebab jaran nu dibawa doang ilmu kawalian. Ya Allah ya Rabbi urang kadatangan sakedeung mah ku DPR. Aju bae. Aduh, guriwol basi salaman sabareut kana ku dari ta. Sebenarnya aya Haji Pendi mah aya dina dirugi bae. Dirugi bae ngana mah. Datang mah datang gubernur bareng ditanya, mere sabaraha mah Haji? Boro-boro mere nya henteu. Tungtung nama hate dangkal dibere henteu. Nah, eta urang kadatangan ku DPR sakali dua kali ngobrol tilu kali teuas ge hate. Teuas. Lain lalagaan teuas kurang-kurang nama kula ge garasa. Asal tas ngobrol bae jeung DPR, teuas hate. Sebab mawana kadinya bae, mawana kadinya bae. Ieu pangajian endek dimangfaatkeun ku DPR sabaraha kali ngan kula mah galak. Aing kajen aing mah di benduan ge kunyana. Tok. Dek dikondisikeun, bagaimana cenah kiai anu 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 tidak. Bagaimana kiai cenah anu anu tidak. Urang geus sababaraha kali DPR ngajakan ka aing. Teu aing mah kajian kumaha ge. Moal. Dek disumbang anu-anu masyarakat dek dibere anu-anu sabaraha cenah kiai nu ngajian. Teu hayang aing mah. Geus siana ge teu kudu ngaji geus pokona mah ka ditu mabur. Entak benduan ka kula kajeun aing mah di benduan ku nyana asal ulah ku Allah bae aing mah. Geus ajeun nyana ngomong beuh Ki Uci mah cenah ekstrim nya. Sabodo ke di akhirat deuleu ku aing sia ngomongkeun aing awas ya. Ye, emang naon gitu. Ditimpa ku bontot sia ku aing. Ieu mah keur carita eta wali datang mere ilmu kawalian. Nu mantak atur salam ge urang lamun diatur salaman, kiai cenah aya nu atur salam di Jawa Timur, kiai anu bungah ka hate. Kiai anu atur salam, kiai anu geus tilok kaluar haju ka dieu ka kiai Jawa heureut beuh bungah. Betul-betul kiai DPR atur salam sial. Cak DPR teh beuh aing eueuh pamenang atuh deuk menang di mana jeung si neraka. Dah cenah aing mah moal ngaji anu nitah ngaji deui na ge sia. Aing ulah dikitu-kitu teh aing mah deuk kitu bae aja. Atuh teh jajan lagi manusia yang salamet. Aing mah keur ngomong bae lantaran eueuh jalan jangka sorga jadi DPR di Indonesia mah. Sebab naon atuh aing nyaho ja pengkondisian-pengkondisian di jerona kajen teuing make kopeah make sagala ge jadi jerona mah korupsi. Tetep ceuli datang teh korupsi bae ge. Emang kumaha gitu di jerona maling. Maling mun kukula dicaritakeun cara maling nanyana atuh nyaho jasa ja. Nyaho jasa. Jadi pemerintah emang teu maraling atuh maling. Emang kiai nyaho nyaho jasa. Nyaho jasa mah lamun dibejakeun lillahi ta'ala nyaho jasa tentang struktur negara nyaho jasa. Komo di kabupaten mah di urang ieu teh APBD na teh Tangerang teh 5,7 T. 5,7 T Tangerang ieu. Emang teh aing nyaho jasa teh bagus itu. Aju dikamanakeun ka mana subna atuh nyaho. Nu kudu yang anu sakayu yang anu sakieu ieu. Cicing di imah teh lain cacing cicingna. Deh. Nyaho aing anu mantak ieu pembangunan teh aing mantak wani ge. Ieu dangkal, ieu dangkal. Lamun nyana manggil aing nyaho. Sia mah lantaran teu nyaho ulah ngomong gitu. Ulah lamun sia ayo pemerintah urang giliran mah dipanggil. Coba terangkeun moal bisa sia. Aing aing mah bisa ye. Tuh aing teh ya tuh. Aju takabur bae tungtung nama. Ngan nyaho lah nyana ngobrol misalna haju bener-bener nyahoan kula bahwa nyana maling. Ye, mantak wajar ngomong sautak saeutik mah sebab nyaho. Gitu, cenah kiai menang nanti mana? Ih, situ mau urang nyaho teh mah kos kitu. Rahasia perusahaan. Kok kiai ngomong kos kitu bongan aing teh dibere pan ku nyana. Ieu mah keur carita ilmu kawalian, sok aya nu mere nyaho kos kitu mah. Nah, ieu mahfud bil harfi fa huwa ma yuqatu bi. Lepaskan belenggu-belenggu belenggu urang deuk ka Allah. Komo urang geus kolot. Geus kolot mah geus wajar. Lepas-lepaskeun keur ngorang geus urang ditafak we naon karena di istighfaran. Istighfaru kayataju ilal istighfar cek situ Rubaiah. Istighfar siapa butuh karena di istighfaran. Sebab naon? Istighfar urang malalagaan pan. Nah, nu mantak urang kuari ngaistighfaran nu baheula geus duh aing baheula mah. Sebenarnya mah hayang dunia hayang campur jeung makhluk rugi sabaraha umur dipake rurugian geus kajian Gusti hampura. Mulai ti kuari lepaskeun belenggu urang jeung dunia, lepaskeun jeung makhluk. Lepaskeun geura belajar lalaunan saetik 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 jak koncina mah eta kajian kumaha ge. Naon gitu ngaranna bantulah ku zikir ku urang ka Gusti Allah. Sedangkan dina ilmu kawalian zikir teh kapan tahap-tahap mimiti zikir lisan jang urang la ilaha illallah, naik zikir torekat Allah Allah Allah, naik engke zikirna kalub hu Allahu Allah, naik engke ka dituduh ka sir eta teh bakalna hu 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 hu. Eta teh teu bisa dipindahkeun, teu bisa pindah sorangan ke kadeuleu perkembanganana jelema lamun geus zikirna la ilaha illallah na jadi bakal kos kitu tingkahna. Ditaekeun ke lamun geus jadi bakal kos kitu, ge mun jadi bakal kos kitu satungtung can kadeuleur lamun kitu kos kitu atuh moal cara cara tangkal kayu bae lamun kakara eta tetangkal bae lamun ku urang kakarak dipelak engke ke sirungan berarti kan nyaho jadi tah urang. Ke sirungan gede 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 berarti perkembangan kahandapna karena kanyahoan berarti kan guru kudu ditingkatkeun ku urang. Nah eta sarua datang ka perkembangan ke lain deui, datang ka buahan ke lain deui. Kitulah dina zikir nu mantak lain bantrak-bantrakeun cara napasna, cara peureumna, meureumkeun mata ieu, meureumkeun mata hate dan lain-lain sebagainya. Mantak Kangjeng Nabi nyarita mutu qabla an tamut. Paehlah maneh memeh maeh paneh. Titah paeh, titah paeh ti heula memeh paeh beneran. Kudu kumaha eta? Atuh mawa golok bae urang. Tuh udah bunuh diri bae. Lain gitu tetep kudu aya nu ngabimbing cik maehan teh maehan naon ieu teh maehan tina kahayang nafsu-nafsu. Kitulah ieu mah keur carita horenganan, aya ilmu fikih, aya ilmu tauhid, aya ilmu tasawuf, aya ilmu thariqah, aya ilmu makrifat, aya nu ngabimbing ngabimbingna. Ilah kudu kaluar tina belenggu, lepaskeun belenggu lalaunan. Sanajan urang teu berthariqah, ngalepaskeun belenggu bakal nikmat bae. Bakal nikmat kajen kumaha ge. Ne wa amma ma yufadu wallah.